Orang di lain. Orang mana? Orang mana? Oh, Cipada itu. Yang orang dia langsung ke Cipada. Di dia ke naon? Bantuan. Jadi relawan. Bantuan naon tadi? Terus iya, bantuan warga Diangkat. Menang ini mayatna. Menang sebar hiji. Jadi rombongan sabar orang jadi relawan teh. 5 ngahaja ngilu mantuan dengan mayit. Nya eta kapanggihna kumaha? Colokan. Pakai naon? Pakai awi. Anu kapanggih anggota apa masyarakat? Anggota. Oh nu di ditu. Kapanggih anggota. Diangkat, dikirim. Videona eta ada di situ ngaran saha? Iwan. Berarti teu digawe atuh. Salilan neangan mayit teu digawe atuh. Henteu, biasana gawena naon? Ngarit jeung domba. Domba aduh, nu saha domana? Anu keluarga. Hah? Anu keluarga. Nu saha? Nu ua, nu biji, nu amang. Nu saha? Anu keluarga we. Keluarga. Kuli. Sabaraha dibere kulianana? Sok icang 20. Oh, jukutna dijual. Sakarung 20. Sapoe sabaraha karung? Sapoe 2 karung itu. Jadi menang 60.000. Naon capek-capek ngilu mantuan. Anu musibah sagala ninggalkeun pagawean. Yang bantuan. Ah, kunaon masalahna? Mending ngarit. Apan loba petugas, kunaon kudu ngiluan? Diwarang. Usaha. Masyarakat. Oh, ditita bantuan gitunya. Tapi kan rugi jadi teu boga beas. Kumaha ayeuna dahar ti mana tilu poe teu digawe? Aya nasi bungkus, nasi dus aya. Heeh. Tapi hayang domba. Hayang jalu, hayang bikang. Jalur. Hayang jalu, hayang bikang. Hayang jalu, hayang bikang. Jalur. Kunaon hayang jalu? Hah? Diadukeun. Kapan kudu anakan mending neangan domba bikang dipacek ka jalu mangke anakan. Kumaha domba bikang Garut kan 2 jutaan. Jaluna pacekeun heula ka batur. Lamun domba aing maneh we. Daek da. Henteu nyaan bung. Kunaon bung domba bikang? Kayak tadi we pas teh. Hah? Mending domba bikang 2. Pacekeun ka domba jalu anu tatangga. Kereuneuh.